Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala khairil anam sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila akhiril ayyam amma ba'd. Hadirin jamaah rahimakumullah, alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kita saneskanten rugi-rugi nikmat antara dipaparinkeun ka urang sadayana. Nikmatul iman, nikmatul islam, nikmatul taufik, nikmatul hidayah, nikmatul sihah wa nikmatul afiyah. Ya sadaya nikmat an agung ti Allah Subhanahu wa taala. Maka sayogyana pangaurang salaku hamba-hamba urang senantiasa bersyukur kana eta nikmat. Mudah-mudahan kanikmatan iman, kanikmatan Islam, kanikmatan hidayah, kanikmatan taufik, kanikmatan sehat, kanikmatan afiat tabih-tabih ku Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya salah samios tawis urang sebagai umat anu kacinta pamatenanana urang haturkeun shalawat kali salam Rasul agung junjungan alam daya sanes habibana wa nabiyana Muhammad sadaya para sahabat, sadaya para tabi'in kali tabi'at, oge sadaya umat mantenanana kalbet urang sadaya sami-sami hadirin dari majelis. Mudah-mudahan urang sadayana kenging syafaat di mantenanana. Hadirin rahimakumullah, dina sasi-sasi ieu urang sadayana mungkin anu sering ada berita ada nampi kabar tina berbagai media, apakah itu media elektronik, media cetak, media sosial, dan justru sosmed. Bahkan aya nama surat kabar geus teu pati pajeng sabab eleh kunaon, eleh ku sosmed. Tabrakan di wado kamari samenit nyebar di mana-mana arapaleun di wado aya tetap doalan di sadayana dan sadayana umat Islam bahkan ku hijarah di pamijahan kuking wartos di bungkusna hampir 20 urang. Seberapa urang? 27 urang. Mudah-mudahan husnul khatimah ditampi amal ibadahna oge fokus dan depan bila iman kali Islam. Hadirin rahimakumullah, simkuring nampi berita bahwa ayeuna pemerintah tuju berupaya menghilangkan frasa agama dina Undang-Undang Dasar 1845. Bahkan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan mungkin atas desakan atau mungkin pesanan tujuh berupaya mengganti pelajaran agama dengan pendidikan akhlak dan kebudayaan. Hadirin rahimakumullah, sepertina naib lamun aya istilah agama nempel dina negara, sepertina geus teresep aya istilah-istilah retorika ketuhanan nempel dina konstitusi negara. Hadirin rahimakumullah, kalau orang
kaum muslimin seyogyana berdasarkan akidah Islam anu lurus, keyakinan anu sahih bahwa teu aya deui agama anu bener di ieu muka bumi kecuali agama Islam. Bahkan tekenging urang nyebat teu aya di agama anu pangbenerna kecuali Islam. Sabab ketika dinarasikeun teu aya di agama anu pangbenerna kecuali Islam, pasti menimbulkan mafhum aya agama anu bener selain Islam, kan Islam numpang benerna. Maka keur nganapikeun eueuh agama anu bener kecuali Islam, maka agama anu bener hanya Islam, selain Islam teu bener. Kapan aya cenah kitab-kitab agama-agama berpegang kana kitab-kitab samawi Yahudi jeung Nasrani contohna? Iya, mereka disebut pemegang kitab samawi. Dina hartos kitab diturunkeun ti Allah ngalakuan malaikatna. Tapi kumaha? Tapi maranehanana parantos melakukan penyimpangan-penyimpangan, melakukan distorasi, penyimpangan makna dan tujuan daripada kitab suci anu aya di maranehanana. Terus ditahrif. Model menuju dina Bible Injil Perjanjian Lama babi haram. Naik kurunjung daya Bible Injil Perjanjian Baru babi jadi naon? Halal. Eta teh lamun cek Imam Syafi'i mah eta teh ijtihad kitu teh jeung syariat anyar. Manis tahsana papul syar'a Imam Syafi'i. Lamun dina Islam aya nu mencoba mengutak-atik hukum, mencoba memiliki pandangan berbeda terhadap anu tos qat'i dilalah, anu hukumna paratos qat'i diutak-atik deui, diijtihadan deui supaya luyu jeung kahayatna, luyu jeung hawa nafsuna, nu kitu teh pakon syar'a geus ieu syariat anyar. Jika nama geus hayangin jadi nabi. Hadirin rahimakumullah. Dina tiap ba'da maghrib kurang sok diaos Al-Qur'an surat Ali Imran ayat 18. Ieu kanggo ngayakinkeun ka urang tentang duduk perkara agama Islam di kaum muslimin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Allah mempersaksikan, begitu juga malaikat. Selain Allah dan malaikat, mereka ulul ilmi, jelema-jelema diberi pengetahuan ku Allah Subhanahu wa taala karena hakikat kebenaran. Faham faqih dina masalah agama, dina hati, dina lazani ulama, bakal qaiman bil qisti, bakal pancet kukuh pancuh nyekel keadilan. Kalayan adil, la ilaha illa huwal azizul hakim. Naon dipersaksikeunana ku Allah, ku malaikat, ku jalma nu berilmu, inna dina indallahil Islam. Itu lanjutanana dina Ali Imran ayat 18. Saya tosna agama nu dipikarindo monggo Allah mengumpul agama Islam. Simpuring sangat heran, seribu heran ketika ayat anu judulna ulama, awalna kiai haji, awalna ustad, bisa mungkin saja jangan tengah gebari, tapi ngabogaan pamadega
dan sakabeh agama bener. Nu teu bener mah nu ngajalankeunana. Dan jelema mah nu penting mah alus akhlakna. Ieu kalimat anu kalintang ngabahayakeun keur sakumna kaum muslimin khususna jami-jami anu awam. Sabab keur ulul ilmi mah jelema nu berilmu geus boga benteng, geus mempersaksikan bahwa agama nu paling bener, agama nu bener yang eta aya di agama Islam. Tapi ketika aya narasi semua agama benar, nu penting mah alus naonna, akhlakna, hade mun dipekertina, maka dipersaksikanlah itu adalah agama yang benar. Apapun judul agamanya, ini adalah yang keliru. Komo lamun ayeuna bijieuna ti seorang tokoh muslim. Kalau orang sadaya para jamaah teu kenging ragu sing yakin, bahkan yakin age 100% bahwa Islam eueuh agama bener kecuali Islam. Cenah Cina ge anu bager mah bager ya. Lamun musim kuring di analogikeun, ayeuna jelema beragama selain daripada Islam akhlakna hade. Tadi ibarat tadi dodo rasa podo. Dodo tapi rasa naon? Podo. Sakumaha enakna, sakumaha narikna. Podo rasa dodo gitu, dibalik. Podo rasa dodo. Jadi manena lain agama Islam, lain pemeluk Islam, tuluy manena akhlakna sae, kasasama sae, selalu berbaik hati gitu, bermurah, senyum, jeung sajabana yang membuat hati kita terpana dengan akhlaknya. Tapi sanes muslim, eta teh ibarat teh podo rasa naon? Dodo. Kulantaran non muslim ya podo. Sok sanajan rasana dodo, tetep naon? Podo. Tapi sabalikna ayeuna seorang muslim bahkan rajin ibadahna, tapi eta cangkemna lir ibarat naon? Cangkemna lir ibarat cangkang jeruk. Jeruk mah kabisa teh. Peureuss lamun ngobrol teh. Mantap jalukit sakalina ngobrol teh. Si eta mah kalakuanana judi tai gitu. Tapi Islam eta ibaratna nu kitu. Dodo-dodona pada Islam. Yang rasa naon? Foto. Hadirin rahimakumullah. Mun diborokilikeun alus mana? Dodo rasa podo, podo rasa dodo. Wantun ibu nuang podo sadajan rasa dodo. Dikocek di gulahan wantun. Moal. Wantun kene nuang dodo tapi rasana kamana dae. Rasa tai kucing kene mah hasil. Padahal saana di kucing hasil. Jadi sok sanajan ayeuna rasana teu enak, maka rasa podo gitu cek sok berana nama, tapi da dodo enak. Tapi sanajan enak ieu teh naon? Podo teh. Itu analogina. Jangan sampai orang punya logika yang terbalik. Kabogodo kudu belenggu. Bisi kabogodo kudu pinter kabalinger. Ya, nu penting jelema mah alus akhlakna sieun ku pangeranana, pangeran mana? Da dipenogoro ge pangeran. Antasari ge pangeran. Nepi ka kodok ge naonna? Pangeran. Pangeran mana? Kudu dikasieun teh. Anu sifatna teh jelema mantap jadi alus. Pangeran anu la ilaha illa huwal azizul hakim.
Itu dina ditegaskan dina surah Ali Imran ayat 8. Wa makhtalafa alladziina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Semua ayat perdebatan, semua ayat perbedaan pendapat. Kersaha utul kitab, arajeunana anu geus pernah dibere kitab nyaeta anu ngagem kana Yahudi ngagem kana Nasrani. Ikhwan billah rahimakumullah. Sim kuring maos dina kitab Tanbihul Ghafilin di halaman-halaman terakhir didinya dikisahkeun aya seorang rahib Yahudi anjeunna ketika berceramah dina Talmud, dina Taurat, dina Zabur, Mazmur cek urang Israel menemukan tentang Nabi akhir zaman, tentang sosok Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kumanehna teu disampaikan disebut dari simpuring ge keur pengajian aya tentang kebenaran Nabi Muhammad gitu disebut. Sabab dina kitab Taurat, dina kitab Zabur keberadaan Nabi akhir zaman itu terus diberitakan kalayan gamblang. Dina Al-Barjanji kan aya ketika paman Nabi Abu Thalib membawa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di usia 13 tahun dengan tujuan dagang ke negeri Sam, dipegat siji pendeta dan namanya pendeta naon? Bahiro. Ya Abu Thalib, kembali lagi kau ke Mekah. Jangan dilanjutkan perjalananmu karena jelema anu dicandak gigireun anjeun ieu budak adalah calon seorang nabi. Geus terang dari mulai ciri fisik, ciri alam, bagaimana alam berinteraksi dengan sosok Nabi Muhammad SAW yang pada waktu beliau masih kena calon Nabi. Jadi si pendeta Yahudi begitu mendapat Nabi Muhammad sebut, bahkan tentang karakter-karakter sahabat Nabi kapendak di Taurat sebut. Tapi lama-kelamaan nurani dia mengatakan bahwa saya sudah salah. Akhirnya anjeunna berusaha berjalan ke negeri Mekah, ke Madinah. Berjalan ke Madinah, ayang mendakan anjing Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kunaon di Madinah, ibu, pada waktu itu didominasi orang-orang Yahudi. Jadi ketika Nabi berdakwah di Mekah, Yahudi di Madinah terus ngehulu. Ayam Bani Qainuqa, ayam Bani Quraidah, Aus, Hajrat, itu teh Yahudi kabeh oge, suku-suku Yahudi. Kunaon? Yahudi geus nembung Madinah, geus aya di Madinah. Manehna geus apaleun tina Taurat bahwa Nabi akhir zaman berdakwah dengan gemilang bersinar di mana? Di Madinah. Nya can apaleun apakah keturunan Ishak, apakah keturunan Nabi Ismail? Kan Nabi Ibrahim alaihissalam itu punya 2 istri. Nabi Ibrahim alaihissalam punya seberapa istri? 2 istri. Jadi nya soleh, nya pamajikan seberapa? 2 nana saroleha. Nu kahiji bojona Siti Syarah, nu kadua bojona Siti Hajar. Di jalur Siti Syarah melahirkan Nabi Binawan Chandra, bahwa Nabi Chandra Nabi Ishak. Chandra ge Allah Nabi Ojan. Di Siti Hajar melahirkan Nabi Ismail. Dan mereka ada kedengkian keturunan Siti Hajar karena menganggap Siti Hajar itu adalah selir. Jadi mengharapkan orang-orang Yahudi, Yahidah bahwa yang lahir menjadi seorang nabi itu adalah dari turunan Ishak, kadituna Yakub, kadituna hayang diharapkeun teh turunan nabi teh dirinya, kadituna Bani Israil. Ternyata Allah milih sanes di Bani Israil, malah di mana? Di Quraisy. Anu mana jalur nasabna dugi ka Siti Hajar bojona kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Anu
Hadirin rahimakumullah. Makanya orang Yahudi seueur ariman. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Apalah Muhammad teh nabi akhir zaman tapi teu iman. Karena apa? Karena kesombong. Begitu si Yahudi merasa berdosa, berjalan menuju Madinah, akhirnya bertemu dengan sahabat Nabi di waktu saja Ayah Ali bin Abi Thalib dan sahabat misalnya. Ternyata tentang sosok Ali bin Abi Thalib terus ayat di Taurat. Oh, inilah Ali yang telah dikabarkan dalam kitab-kitab kami. Antar kuring anter kasaha ka Kanjeng Nabi Muhammad kuring rek lebet Islam. Kumaha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikabarkan parantos pupus. Anjeunna dengan penuh rasa penyesalan hanjakal nu kami nabina kunaon kuring teu asup Islam ti baheula mantanya makanya hujan diantar ziarah ka makbarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Raudhah diantar para sahabat begitu sampai ka raudhah anjeunna jerit maratan langit merasa sangat berdosa tina talajakna anu geus ngabohongan ka umat-umat manehna ku cara tidak menyampaikan tentang kebenaran Nabi akhir. Ngajerit saat ngajerit akibat merasa bersalah maka anjeunna dijemput ku Allah Subhanahu wa taala ngalangan malaikat Israil dalam posisi anjeunna saparantos mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Husnul khotimah Yahudi. Itu kebenaran Muhammad. Jadi jelema-jelema mereka para ahli kitab itu tidak akan menolak sebetulnya. Lamun maranehanana pengetahuan anu eta diterima kalayan iman, maka wa mahtalafal ladina utul kitaba illa min ba'di ma ja'a utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu bagian bainahum, karena aya kedengkian di antara anjeunna. Jadi nu mantap jadi keimanan mana sifat dan makana jeung dina fikih makruh seorang makmum ngamakmum ka imam anu imamna dipikang hewa. Naon sababna? Sabab mau ngajurung kata ka husnul. Gitu. Lamun geus aya kedengkian dina mana orang sebagai seorang makmum makruh orang temenang naon apa carana kumaha tuh berjamaah jalan buang sifat naonna kedengkian sifat kewan. Ada yang kata ajengan ustaz bener ustaz anak terus kuring lakonza Ustaz bincang di sana, pahami bahwa semua manusia mungkin salah mungkin karena memang titik kesalahan di para pembawa agama bagaikan noda hitam di kain putih selalu jelas nampak. Tapi lamun anu geus biasa migawe salah masih loba bagai kesalahanna asa teu naon. Teu salah bakat wajar sia teh lumrah gitu teh. Eta mah surga lain yang ajengan gitunya, neraka lain yang jama lain ajengan, surga jami anu soleh anu iman anu takwa ka Gusti. Jadi dinilai dengan bijak sehingga orang daya kedengkian di mana supaya orang satu hati di neraka membangun ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa may yakfur bi ayatillahi fa innallaha sari'ul hisab. Kufur karena ayat-ayat Allah, saya sunnah Allah cepat disabar. Hadirin rahimakumullah, kiturupina awali Allah. Salatna sambunganana itu sampai ke ayat 20. Ayat 20 tasdik usul diulas pada nyambung. Fa'in hajuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani. Sarupamina ngadebat berhujah ka anjeun Muhammad faqul maka bejakeun ku anjeun aslamtu kuring Islam wajhiya diri abdi
pasrah diri lillahi ka Gusti wa man ittaba'ani jeung jami-jami anu mengikuti ka kami. Jadi pengikut Nabi itu adalah orang yang senantiasa berserah diri ka Allah. Serah bongkokan karena syariatnya Gusti Allah. Narima sakuratina karena syariat Islam ta eta ciri pengikut Nabi. Kumaha? Narima sakuratina karena syariat Islam eta ciri pengikut wa man taba'ani jeung jelema anu mengikuti ka kami. Saha jamin-jamin mengikuti ka kami teh eta nu narima sapituhna nu diajarkeun ku kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ieu selaras sareng dawuh Allah Subhanahu wa taala dina surah Al-Imran ayat 85. Surat Yusuf ayat 185. Qul inni anallah qul hadhihi sabili. Surat Yusuf ayat 108. Qul hadhihi sabili ad'u ilallah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Itu selaras dalam surat Yusuf ayat 108. Qul bacakan ku anjeun Muhammad, hadhihi sabili ieu teh jalan kami. Ad'u ila basiratin, kuring ngajak ka anjeun kabeh ala basiratin. Kana basirah. Naon ai basirah teh? Awas panon. Panon naon? Panon hate. Ana kami wa manit taba'ani jeung jami anu mengikuti kasar. Hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan urang sadaya kalebet manit taba'an jami-jami anu mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga urang sadayana disalametkeun dina fitnah gonjang-ganjing dari akhir zaman anu beuki langit beuki karaos keterpurukan kaum muslimin, keterpurukan Islam anu sejatina Islam ya'lu wa la yu'la alai, anu sejatina inna dina indallahil Islam bos mulai diwatakatik di pokok hadis. Salah satu contoh kamari sebelum undang-undang miras dilegalisasi, anu panggulana sok demo masalah miras saha FPI komandanna dibui tas komandanna dibui kumaha, maka dinyatakan dilegalkeun investasi kanggo perusahaan minuman. Itu kan salah satu dagelan anu memang geus katingali gitu, anu carana gitu. Jadi kadangan heula, lemahkeun heula, terus dilemahkeun tujuanana digolkeun. Alhamdulillah MUI kaum muslimin sadayana menolak. Pada akhirnya pernyataannya dicabut. Tapi beberapa daerah tetap ilegal. Hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan aya manfaatan tina riyadhah anu ieu sumberna dilungikeun hikmah kanggo sadayana. Hiji anggokeun keyakinan tauhidan Allah Subhanahu wa taala. Urang berpegang teguh kana ajaran dari canda bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atilu yakinkeun bahwa agama anu urang diagem ieu adalah jalan anu benar. Agama anu benar. Selain tina agama anu urang diagem ayeuna nyaeta Islam nyaeta agama anu teu paduli ku batur dicap naon euy. Lamun urang yakin bahwa meyakini Islam adalah agama yang benar, dicap naon urang? Radikalis. Radikalis naon? Agama mah kabage naon? Bener, maneh masa bener sareng ye salah kata. Hadirin rahimakumullah, sing yakin agama anu urang agama Islam yang agama bener, agama anu nimbuhkeun kana karidoan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan kemudian urang diteraskeun kana
tawasul kombinasi yasin sadaya tawasul sehingga melakukan doa perusan tai nyarai lah putra Kajusan Bang Alidna sadaya Kusnandar pangadoakeun geus dengan tauge mudah-mudahan tim kepada dulur dan Bapak Ibu jamaah sadaya karena Allah nya menurut Allah mudah-mudahan neng pipit anu menuju kekandungan disehatkeun jasmani rohanina salamat mengandungna salamat dikandungna tapi murang kali anu menuju dikandung mudah-mudahan